Sanggeus nutup hordeng kamar, si Darim nangtung lalaunan. Hatena masih ratug, tapi manena sadar yen wanci magrib geus ampir lekasan. Atuh gancang harita si Darim cerut turun ti imahna. Tuluy ngetayep muruk ka pancuran nu aya di tukangan imah. Didinya cai ngagolontor tina talang awi. Sorana patemalan jeung sora jangkrik nu mimiti reang dina sela-sela jukut. Si Darim katenyo mimiti wudu. Barang cai antel kana kulitna, karasa tiis nyerep kana sungsum balung. Seutik-seutik micin hawa panas pangaruh bedog tadi. Rasa adigung jeung nafsu nu ampir ngawasa batina lalaunan palid kabawa ku cai wudu. Ngajadikeun hatena leuwih panceg tur tangtrem. Sanggeus beres, manehna tuluy rusuhan muruk ka tajug lemur rek nyumponan kawajiban. Samentara eta rada nenggang ti lemur pasir gelis, ngajedig hiji gedong tohaga anu kacida agrengna. Imahna tembok kanel, nenggang sorangan di luhur pasir leutik, dikurilingan ku pagar kai jati anu luhur. Eta teh imah Juragan Sasmita kaum dangu. Malahan mah keluarga makatahna Juragan Kedut Juragan Sasmita teh. Eta Juragan Sasmita teh jalma pangbeungharna tur pangkoretna deui. Hawa di sabudareun gedong eta karasa kacida jempena. Ngan ukur kadenge sora angin nu ngahiliwir nebak tatangkalan badag di buruanana. Di tepas gedong nu caangku lampu cempor, harita teh Juragan Sasmita keur diuk ngabaheuhai dina kursi jati. Beungeutna nu brewos ka temong beureum, katojo cahaya lampu. Leungeunna katenyo nyekel cangkir cikopi pait. Sungutna ngebul ku udud bako. Panonna neuteup kalebak ka palebah lemur nu poek, ciga nu keur nunggu mangsa. Teu lila diantarana kadenge sora suku lumpat rurusuhan muruk ka gedongna. Gubrag, panto pagar disurungkeun sataker tanaga. Katenyo Kisanca asup keburuan bari renghap ranjug, ciga nu beak napas. Baju kampretna kotor, calanana soeh kasasaak kuruyuk tea. Manehna langsung nyuuh dina ubin tepas. Pas pisan hareupeun Juragan Sasmita. Aduh Juragan, ampun. Untung kuring bisa kabur. Ceuk Kisanca bari ngahegak, sorana pegat-pegat bakat ku cape. Juragan Sasmita ngarenjak nepi ka cikopina mudal saeutik. Naon maneh teh Sanca? Datang-datang sigan beli udag bagung kitu. Kumaha hasilna si Darim teh nyimpen bedog teh tinggal lakina oi. Juragan Sasmita melotot, sorana handaruan mata kimir. Atuh harita Kisanca katenyo nguniang cengkat bari nyekel tuurna nu masih keneh ngeleper. Leres Juragan, bener pisan panyangka Juragan teh eta bedog sanes bedog samaneh ya Juragan. Waktu dibuka ku si Darim dina bungkusna cahayana herang tapi rumek. Barang dicekel hawa di jero imahna ngadadak jadi hareudang kacida. Kuring nenyo sorangan tina salabilik Juragan. Sorot panon si Darim jadi robah, jadi seukeut ciga panon maung Juragan. Juragan Sasmita katenyo kerung, halisna centik. Tapi dina hatena lain rasa sieun nu datang, kalah nafsu sarakahna nu beuki ngagedur. Terus nah ilaing bet kabur ti babaranting kitu. Ngerakeun pisan ilaing mah oi. Ceuk Juragan Sasmita bari nyerengeh licik. Aduh Juragan, kuring kanyahoan Juragan. Si Darim ngareret seukeut ka palebah bilik lebah kuring nyumput. Teteupana aduh, ciga nu nembus kana jantung kuring Juragan. Suku kuring nepi ka leuleus satulang sandi. Kuring geus teu kuat nahan mawanen Juragan.
nya lumpat bae satakeur tanaga kabur tidinya itu tah juragan. Ki Sanca nyaritakeun kajadian nu sanyana bari masih ngadeg-deg. Ngadenge carita Ki Sanca, Juragan Sasmita lain karunya kalah ngabarkatak seuri. Sora ceurina awuhan minuhan tepas gedongna. Jasad borangan si laing mah Sanca euy. Ku budak bau cikur jeung ukur ditetep ge geus leles tukur. Eta mah pangaruh si Mapedog kungkul Sanca euy. Budak kamari sore ciga si Darim moal lila bisa nyepeng pakarang ciga kitu euy. Juragan Sasmita katenyo nangtung. Tuluy lempang kukurilingan ditepas bari ngusapan kumis baplangna. Panona moncorong pinuh ku akal culika. Sanca dengekeun euy. Mun bener eta bedog teh boga komara jeung kakuatan gede, eta barang kudu pindah ka leungeun dewek euy. Ku eta bedog daya saurang ge warga atawa jawara lemur nu wani ngalawan ka dewek euy. Sakabeh tanah di pasir gelis bakal jadi milik dewek euy. Tapi juragan, kumaha ngarebutna? Si Darim ayeuna mah siga nu beda. Kuring ge asa leutik purih pami kedah adu harepan mah. Temal Ki Sanca ngomong lelaunan. Belegug maneh mah Sanca euy. Saha nu nita ngarebut penting ye keneh. Ceuk Juragan Sasmita. Isukan Sanca euy, wanci pecat sawed. Urang datangan imahna, urang eueuh heula ku duit atawa biasa tanggung. Keur nukeran eta bedog euy. Mun manehna daek, alus, tapi mun manehna wangkelang. Juragan Sasmita eureun ngomongna, tuluy mere isyarah, nyiksik beheung ku curugna. Bejaan barudak sejen Sanca euy. Isukan kudu marawap pakakas. Mun si Darim bedagong, babad imahna euy. Rebut bedogna ku cara kasar. Ki Sanca ukur bisa ungeuk. Najan batina masih kene ngarasa miris ku teutepan si Darim. Manehna leuwih sieun ku ancaman Juragan Sasmita. Peuting eta di sabudareun pasir gelis kaayaan karasa beki simpe. Di tajug lemur si Darim keur husu wiridan sanggeus rengse salat. Nyiapkeun batina mapag poe isukan. Ari di gedong tohaga nu nanggang ti lemur, Juragan Sasmita keur satekah polah nyusun akal jahat keur ngarebut eta pusaka.